Cager aya hibar sareng saha lah kaula dibarengan ku Arjuna sumuh nuhun atuh geus lila maneh aya di dieu parantos geus tepung jeung Gatotkaca jeung Bima parantos ka mana eta marulih deui tadi oge lah geus dibikeun layang jamu sekali musada usaha kumaneh dacan oh jadi aya keneh di mana sepon sumuh alasanana Bima jeung Gatotkaca mulang naon da sangama abdi teh sing dedang keke dikaitukeun deui kumatina karana wah seep abdi teh tengeulan lah ditengeulan sumuhun ngan kaburu we abdi lulumpatan sisi lumputan ya. Jadi marulih deui teh kulantaran abdi we teh kapendak. Nah atuh kalakuan teh maneh teh. Selenting bawaning angin kolepat bawaning kilat beja tilu benang dipersaya. Sumuh. Ieu beja teh dikuatanku laporanana Arjuna panengahing Pandawa. Sumuh. Cenah di Amarta teh aya kajadian. Sumuh. Layang jamu sekali musada lambang kagungan nagara teh aya nu maling. Oh. Eta wartos teh. Eta laporan ku kaula teu waka dipercaya sabab kaula ninggal heula dina gambar lopian. Kumaha anu katingali dina gambar lopian jeung nu katinggal dina gambar lopian ku kaula yakin anu nyokot layang jamu sekali musada teh maneh. Hebat tah. Ae gambar lopian teh hebat. Tayeuna dek nanyakeun kanu jinis ka jinisna. Nah bener eta layang jamu sekali musada teh dicokot ku maneh. Wah abdi dibantu. Di mana nyokotna? Di Karaton Amarta. Jeung saha maneh initna? Abdi wungkul. Dibawa eta layang jamu sekali musada dibantu. Aya buktina aya mana cikan ieu layang jamu sekali musada nu dibantun ku abdi teh ieu oh nya bari dicada antan teh sok tuna henteu upami bari dicada kumaha dibikeun heur matak tuna di mana bukti geus aya sumuhun pengakuan maneh rumasa nyokot rumasa rumaos bebeja maneh nyokot layang jamu sekali musada henteu kula dek nanyakeun ai nyokot teu bebeja naon hukumna hukumna mah anu boga we teh nyahoeun nyanggakeun ka ahli hukumna nyokot barang batur teu bebeja tur dipibana eta hukumna teh mao maling sumuh rumasa maneh maling henteu tapi rumasa maneh nyokot teu bebeja rumaos
eta teh maling sanes abong nu bodoh abong nu pinter nah naon aya nu pinter teh aya penyakit naon sok kebalinger nu bodoh ge sarua kan tenang sok katotoloyo jadi agan sareng abdi teh sami eta kene nah pinter kaula kabalinger kumaha kabalinger mane bodoh katotoloyo rupi nah kana kitu mane naon alasanana pangna maneh teu rumasa maling teu naha dan abdi sidik eta teh barang nagara nu nagara cepot sumuhun ayeuna diaku ku maneh muhun dek naik banding maneh naik kumaha naik bandingna kieu abdi teh meuli rokok nah teu nyambung kana meuli rokok dangukeun heula atuh meuli rokok gudang garam merah buktikan merahmu gitu saatosna dibeli eta ku abdi jadi rokok saha rokok maneh dibantun ku abdi teh kararompok dibawa ka imah maneh sok rokok teh dina sorolok sedengkeun eta teh imah teh parantos hak kagungan pun bojo seseratanana sertifikat atas nami pun bojo di imah saha tah eta rokok di imah pamajikan maneh isuk-isuk sabada sim kuring nyaring tina sare teras nginum si kopi sareng sena sim kuring nedak bala-bala ingat aya udud sim kuring dina sorolok dibantun ku abdi teu bebeja takapun bojo maok lain kulantaran kuring teu bebeja tak anu boga imah eta maok lain atuh eta mah beda deui jalanna ada ye ge kitu kumaha cepot abdi bade naroskeun dupi ieu layang jamu sekali musada teh nu saha nu nagara ai nagara teh nu saha eusina nagara teh naon rakyat jeung pemerintahan syakur anu nyicingan eta nagara ti mimiti pupucu pamimpin jeung rakyatna eta nu bogana ta ieu teh nu kuring nah maka disebut maok warga nagara itu si cepot itu keresna baik bisa itu tawon da lain maok ieu mah barangna aya keneh can dijual aya keneh hak kakang jadi lieur itu entong lieur dan didinya anu pinter kabalinger nah dupi didinya raja mana raja negara Dwarwati urus ya rakyat di ditu untuk pipilun ke rakyat amarta iya mah antara kuring jeung pemerintah kuring mun edeuk didinya jadi mediator ulah berat sabelah dume ka Arjuna dume ka dulur meunangkeun dulurna tak ieu oge atuh kudu belaan sarwakeun atuh ulah pemilih sistem dume eueuh duit ti kuring keur nyogok arinya mah Gusti Batara Kresna tugas mahatunga pengaman dunya non-blok ulah dek topi tak awut-awutanana di dunya teh bongan ieu teh blok-blokan hirup teh bener hebat maneh nya puguh atuh da ditanggung jawab geuring mah yai kaulah nu borok mah lamun najong teh kasalira rek ditembak ku kaula ti dieu
benar tenang sangka sia kalakuan budak cepat ya ari boga nunungan hampang leungeun Widian Raka Batara namanya si cepot kurang podaran mangga antos rada ngarti karesna memueusan ningali ingkang ngalaga Sang Nalendra Prabu Batara Kresna bingung nu teu mangeh tungtung susah manah nu taya sudana kumaha ngahukuman jalma nu model kieu ngandika cepot lan jadi tetep eta teh moal waka dibikeun moal lain kanu harti rek dijual sanes ieu mah kieu we bisi maneh engke cilakakeun kaula bakal milu nyalametkeun maneh asal ayeuna dibikeun ka kaula sok eta layang jamu sekali musada mangga dipasieun ku abdi aya syarat digentian duit sanes udagan naon atuh syaratna biasa ngawaler kana pertarosan abdi pertanyaan anak layang jamu sekali musada agan uninga naon eusina cenah pancadarma ai dharma nu kahiji percaya kanu kawasa percaya oge kamanusiaan tabdi rek naroskeun dupi anu disebut manusia teh nu mana nah pandangan anjeun kaula ucing kadang-kadang jadi ucing nah pandangan maneh kaula bagong kadang-kadang manusia teh akhlak bagong dipake nah maneh bisa nyarita kitu margi ari bagong teh heuras beuheung hese ngalieu ai kitu jama dipapatahan ku itu ku ieu ku kiai ku ajengan ku adan ku rupa-rupa katerangan-katerangan Allah noyod dina kegorengan hese ngalieu heuras beuheung ai nu heuras beuheung kuring dek nanyakeun naon bagong semuanya eta kadang-kadang kelakuan bagong jadi pake kadang-kadang jadi bajingnya teh bajing luncat lagu bajing luncat ai kalakuan jelema kawas bajing kumaha nu luncatan di mana korupsi manehna diudag ka itu diudag anu ngudag ka kulon manehna aya di kidul diudag ka kidul manehna aya di belah wetan disebut ucing-ucingan da puguh ucingnyaan diudag ka kaler aya hanapun sasak disebut ucing-ucingan da puguh ucing budug
Jadi maneh nanyakeun teh kene soal ketuhanan mah dan ieu mah urang cokot universalna we ulah ningali bule ningali hideung negro atau kumaha we lah pokona mah manusia we ieu mah tah abdi rek nanyakeun mana manusia teh heueuh ieu tah eta mah dadana naon cepot mana manusia teh nya ieu dadana tah mah ari ieu eta irungna, panona, ceulina, buukna, kulitna, tulangna, dagingna, sungsumna, balungna, jajantungna, atina, bayahna. Tak manusiana mana? Kabeh mah wujudna. Nah ceuk maneh mana tuh teu geuning can taramat eta aya kamanusiaan teh. Jadi pangna ku aing dicokot teh geuningan ieu teh bongana sia teh lain manusia. Aduh itu si Cepot, aduh itu Krishna. Cing mana manusia teh atuh teh? Kuring teh hayang panggih jeung batur ieu teh. Batur kuring teh mana ieu teh? Conong ting kadunya di dinya ubudunya. Ngahina ieu teh para ratu mika yungyun para menak mika serap kolot ngeso budak era deungeun-deungeun mika deudeu disebutna ge Batara tugas maha tunggal pikeun ngarengsekeun teu pikeun ngarengsekeun tapi cicing dipaehan siap lain mangga aya abdi mah Widian Raka Batara mangga akan dek mikir heula sakedeuk sok sia boga ilmu naon teu gaduh ilmu naon-naon tunggu di dieu ku aing di podaran nyingkah dina harti sia FSMR mangga moal nyingkah kuring liwat nista maja utama geus kaluwihan Raka Batara geus ditunjuk-tunjuk ngawiwirang sia pusaka anu bakal bisa mutuskeun jiwa raga puluhan panah sia bakal nyasar kana tikoro bakal karansang sia awak rasakeun kurang ajar Arjuna panengah Pandawa ngabar pusaka sasat astra jingga bade ditugal jaga ku Pandu lan pigang prang wejengan
Geuning Arjuna teh jago tembak. Oh, matak peningning ka kabur gitu. Murid Dorna nomor hiji. Wah, nomor wahid teh mah. Nomor hiji pisan mah murid Dorna teh asa mulia. Hari Asyep Mulia teh kabogoh neng cucu. Power eta kan. Ulah kasinggung neng cucu ieu mah lain cucu ieu. Cucu dono. Iya teh cucu bitan kan. Yang teh cucuna teh cucu bitan. Cucu bondonona. Kang atuh kan. Jago tembak Arjuna mah euy tong boro make jeung newak dewek nu sagede kieu. Baheula eta Arjuna jarak 10 km nembak reungit. Benang kan? Teu da jauh. Teu beunang. Aya ka baleti begitu. Ya eta mah nyangakeun ne. Geus pasrah ona manaka. Kuring mah rek ngabuktikeun mulyana manusia nepi ka pelbah mana. Oh kitu akang. Dek ngabuktikeun pajar pitulung Allah teh cenah jauh. Padahal anjeunna parantos sasauran ngalangkungan firman di mana wae maneh aya keur kumaha wae eling ka kami ge eling ka maneh. Naon sababna? Sabab kodrat irodat geus aya di dewek. Kersa pangawasana jeung sajabatna ngan dewek teu boga naon-naon nyangakeun eda anjeun. Ta ieu kakawasaan Allah teh pan awasna geus aya di dewek. Pikiranna gerakna nepi ka refleks ieu senjata. Meureun jalan 500 mah. Tapi pandangan akang refleksna ieu leungeun cepat. Geuning leungeun bakal ngajawab kana pertanyaan teh euy. Oh kitu akang. Heeh. Matak sungut mah kaput atuh. Kaput ku bola we kaput. Lain kaput ku bola tapi kaput teh ku lapad-lapad jalalah, takbir, tahmid, tahlil. Padkurullah dikron kasiro dikir nu teu aya wataswangeunna. Kabeh dalalikir. Nah aya anu nemok teu dikir teh. Dikir kitu nu nemok. Jadi hotel, jadi gedong teh hasil tina dalalikir jawaban leungeun. Radang leungeun. Marukana ulah dianggap enteng. Wah. Beunang mun teu sapat murid. Mun teu sapat tong ditanya. Kari melak kacang turus nama geus aya ye teu sangka teuing ulah coblak wae puseurkeun lain mun lila lempeng kana ti koro deui heeh menang enceng atuh ulah balang wes Loh, curik teh papatong teh maning. Katipu ku pamola sorangan aing. Heeh. Matak puseurkeun. Lain lumayan euy. Eta Arjuna mah jago tembak. Ulah balangan. Ulah balangan. Siap bawa ngomong wae atuh. Coba lamun lempeng seseukeut kana hulu. Untungnya buntutna ngejebret. Balak tabalang tacilaka jelema teh kitu balanga. Balanga bodoh boga teh. Leuh, ampun. Mangkaning ieu teh inventaris leuh. Kade bisi leungit akang inventaris. Ieu teh pikeun ngajaga nagara bisi aya bancang pakewu. Bisa serangan di luar itu naon. Oh urang pulangkeun deui we bisi leungit. Anu dunungan. Kade Anterkeun deui poe si leungit. Datakeun nagara. Wah di anehna teh.
Lah mau dipakai eta we gini aya nu ngala muni hariput dekara komisi efek teh tulus boro atoh aing teh dicokot teh duitna ku aing da barang aing dijualan kadea hanterkeun deui ku aing sileungit datang negara iya iya kaulanu kumaha itu geuning kalah dipanggul Raka Batara. Assalamualaikum. Teu nemalan euy. Oh, ngaran-ngaran jelema geuleuh atuh. Bade nyangakeun ieu kagungan cenah etang deui we bila aya nu isya. Aduh, kalah beuki pika ijideun. Geuning hiji oge teu aya nu keuna cenah. Naon? Hiji ge teh nu keuna ka abdi. Hayang sia keuna. Nya da hayang teu. Tak geuning eta keuna sia. Eta ngabodor. Dunungan aing ngabodor meuni teu rame. lain teh mah Karunya nanaon anjing jika dieu erek dagang kulkas mah. lain teh mah era mereka Sama era di timuran euy. Iya nih, kaulah nun mulai. Wih. parupa aja kan dulu Marulih yo. Wih, wih. gigi ke tuh geuningan Eta karesna nepi ka kitu eta jawaban ditanyakeun manusia nepi ka eueuh kaberak. awas lain Batara we nya kangnya Alah, jang. Ngadaguan datang si Cepot ah. gitu kan sampai atuh ka mari Ngadaguan datang si Dawala mari ngalang keur dipapageun ku Gatot Kaca eta teh euy. oh gitu Heeh. tungguan we kan